Jangan lupa like, komen, dan subscribe bisi di donet. Nah, poe aing poe nu budak naon aing. Tadi samperkeun kalaka pulang si Riris. Kalaka balik si Rido teu ngomong. Cuman isyarat doang. Aya weh, bingung. Lai. Mana-mana? Ih, lai ceng si Rido tadi aing papanggil. Nanya saya di ge. Aing tas ti imah geura teh nyeri ieu beuteung. Mana lai? Aing mah lai. Ngomong, cing. Ih, kunaon cik asa eh. Cing tengah jawab. Aing aneh na. Ih, Beo, Beo, kemana Beo? Ih, Beo, kata si mama nih. Aing lah yang cerita yuk dulu. Si Kaslai, si Kido, si Riris tengah ngomong kemana ya? Aing, ih, aing bisa aya salah ke barudak kumaha nya? Oh iya tulungannya ya naon ieu nya? Urang aya dosanya ke barudak. Ih, Beo, Beo, Beo. Ih. Kunaon barudak nya euy. Ih, aing. Ih, bingung ieu mah euy. Barudak kunanaon nya? Ngomong kieu dijawab henteu. Kalah kabur gawe lagi mah. Sare lah. Panas eh. Diuk lah. Si Joni aya kitu aduh aing kamari asa bersalah pisan teu ngomong euy. Geus puguh kamari mah diam sedunia. Jon, Jon. Ya. Wah, suara si Gido itu mah. Ah, bung teuing aing kamari ge nanya teu dijawab. Sare deui lah. Jon. Jon. Ah, aing si Joni yeuh anjakal aing kamari teu ngomong. Puguh ieu kamari mah hari diam, tapi aing ayeuna teh boga pangabutuh teh ya nginjem deui. Itu keluar-luar aing mah. Jagoannya di dieu. Dari kamar. Eh, Bro. Aya Joni lah, Jon. Nyaho ieu teh lah, ku aing tadi digeroan heueuh. Tapi uh keluar-luar ieu teh aduh. Barengan keur butuh duit aing nginjem duit. Cai kirain ka dieu. Oh, itu tuh keluar teh tadi, Dok. Aing erek erek nginjem. Naon teh magicom aing nyangu di imah magicom aing pejet. Wah, iyo, ambek pada kamari tadi jarawab si Joni nanya. Jangan daguan we lah, menyambal keluar-luar. Heeh, nama duh aing rasa bersalah deui. Bukan kumaha kamari mah hari diam sedunia heueuh. Oh, deui eta si Joni mesti gana teh nyahoan eta. Tara nejo kalender ya sama. Teu bogaeun kan. Aduh, bilang si Joni mah keluar dong. Panas gitu. Mang kali di luar. Kemana si Joni na? Si Joni lagi pendigeroan cerita tadi oh keluar ieu be euy teh. Aing butuh magicom, magicom aing pejetek nyang euy. Siga nama ngamuk kita teh kamari. Heueuh beo aing mah komo ieu ti isuk-isuk ieu dieu. Ek nginjem duit aduh aing hayang ngopi jeung udud teu boga duit. Bisa nama si Joni sok bogaeun ek nginjem, tapi teu kaluar-luar aduh aing mah. Daguan lah tapi kaisukan ge. Ah eta mah arambek ka maraneh heuh ka maneh do ka maneh lae ambek teh mah Mas John. Aing teh ka dieu erek nginjem eta kaca spion rek nyukuran ieu kumis geus lebat. Jih sia mah ka dieu kita nginjem spion tapi jeung nyukur kumis. Atuh ku cukur kumis nyukur kumis mah lain ku spion sia mah. Lah sia teh apa jokes atuh. Lah gandeng kalah ngomong ngawur atuh. Jangan tunggu lah buat manyamal keluar mah tuh si Joni. Aing aya ide ieu nya. Jang darobrak we rek pantona. Keluar-luar we mah. Tugas lah. Sia boga kostum begal heuh. Sia boga. A few moments later. Lah aing mah si Joni mah eueuh. Aing mah lah nganjuk we ka warung. Yeuh lah. Geus tuh nginjem we ka batur lah. Geus mah. Setelah aing puasa we poe ieu mah lah. Eh, kemana mana? Eka si John, nginjem kameraman rek kemana? Orang Eka si John, rek nginjem sapun orang foto ke atau hai bareng. Yuk. Nah, ini tapi Ajon, assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum, Ajon. Assalamualaikum, Ajon. Naon ieu? Eh naon ieu? Iya. Kalau betul lah, kalau betul lah. Demikian eh. Saya dari Ente, dudupan we panas. Ah, cek aing ge da. Warung ieu mah tutup kalah katetutus ek nganjuk teh. Daek teh daek kudu ka si Joni deui euy. Ah sugan we aya ieu nama tuh lah. Anjing. Anak cuek ieu kudu balik deui ka imah si John. Batur mah eueuh. Ah, balik deui ka si Joni nginjem magicom. Ripuh ieu, lapar. Dulu eta. Cih naik kamarana deui ieu. Aing ka si Joni ya ripuh ieu aing lapar. Aing rek nginjem duit euy warung tutup ieu lah. Itu. Cih, Nal awewe. nal awewe ah. Eueuh di luar awewe mah oh. Berarti waduh si Joni tadi teh. Berarti aya di jero ieu. Dulu. Wah, oh, di jero euy aya awewe mah. John. Ah, malah keluar di kieu mah cang dobrak we. Ari kadari teh arek nginam teh. Ini duaan kieu. Abi ek nambut sapu aja lebih bumi potong tadi ku ucing ka sepa. Abi ek nambut kamera ieu teh ek ku potongan eta teh. Naon dia aja nu nigalin pisan. Gilik-gilik gerak. Oh nya nya. Ih gandengna sakit nya. Oh. Lai. Jatuhlah cicing. Ji, lain fokus. Ya, pada suatu hari. Yon. Yon. Woi. Cing, cing, cing. Cing, cing. Oh. Waktu yang ngomong tentang di rumah kan. Punya teh nerembalan. Ah, sama heueuh. Nah, Waktu duaan. Punya eueuh nembalan Mas John. Ah, eta mah heueuh. Ambek ku maneh dok. Padahal ge kadi gerek nginjem eta teh kasih spion. Yo. Tiga. Siapa? Hiji dua. Gandeng euy, hiji dua tilu. Jis. Aduh ya anjing. Oke. Orang siung. Iya, aing mah. Eh, kemana mana?